Thumma ila والأولياء والشهداء والصالحين والصابرين والتابعين وجميع المؤمنين خصوصا لشيخ سيرنا محمد بن أبي حميد محمد بن محمد أبو زيد الشهيد الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح سادتنا أبي بكر الصديق وعمر وفاروق وعثمان رضي الله عنهم وخصوصا المسلمين بكتاب الكفار وخصوصا سليمان الأزهري وخصوصا المسلمين بكتاب سليمان وخصوصا المسلمين بكتاب الكفار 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 وخصوصا المسلمين بكتاب wal qurra'a basirina wa la jami'a ulama ila amirina mukallidina salati sufiyati mu'afiya wa ila musannifina mudarrisina musyarikil ardina mughalim biha fi bari Allah ya amin syaiulillahi lana wa lahum al-fatihah a'udhu billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ثم إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض لا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدتنا ومشايخنا ومشايخنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به القدوة وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن خواتم ويستسقر ضمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل ممات ونفس وعلى كل بعض nyupir. Oh, ke mana? Nyupiran saha? Berarti. Teraskeun naos mah? Diteraskeun soko ulah naos? Soko ulah ayat sabaraha nya? Ayat 80 80-an cok ayat 80 81 81 cok 81 berarti 2 ayat teraskeun ku tujang teraskeun 2 ayat
بسم الله الرحمن الرحيم. اذهبوا بقميصي هذا فالقوه على وجه أبي يأتي بصيرا. Kaliwata faalquhu faal nah. Terus basirna eta hukumna teh naon tah mad iwad berarti basiro atau basir wi handi nafasna nuju teu damang kene oh, ngaras sehat so so teraskan tapi huruf fa nah dah ianya huruf f teraskan teraskan wa qulu bi ahlikum ajma'in wa lamma fasalat ya'un qala abuhum inni la'ajidu riha yusuf laula tenang-tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ya abana astaghfir. Abana astaghfir. Abana astaghfir lana dzunubana. Inna kunna khati'in. Inna kunna khati'in. Nah, kuna tong tong ngangge halak tong kunna tapi biasa. Inna kunna kunna khati'in. Inna ge tong ain khati'in. To ta ti. Khati'in. Sok uy handi inna. Inna kunna khati'in. Keras. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi. Rabbi panjang we sok uy handi. Qala sawfa astaghfiru lakum. Ru na tong panjang itu. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi. Faisal bonus saayat. Rokna tong dipanjangkan misra insya sya lagi kurang panjang kaku yandi Rifa tajwidna nubiaku Faisal sarang Dinda keduaan patembal-tembal gendasan ayat salapan-salapan tajwidna Bismillahirrahmanirrahim Rifa hela falam cik nontah falam Falamma so, patema-tema dinda
mad asli teh, mad asli teh mad tabi'i teh, ya. Naon mad tabi'i teh? Naon teh? Mad tabi'i. Min hamzin au gampang. Wih handi non. Waladi la yatawaqqafu. Terdiri min hamzin au sukunin. Falamma dakhalu dua aneh ya enggak sob. Naon mad asli teh barang sok. Waladi. A. Naon ta? A. A. Naon? Oh. Mun panjang mah berarti mad, mad noun ya. So, mad noun ya. Noun sah. Mad noun. Mad. Mad noun. Mad. Bad. Eh, kamari ngawas sih bahasa ini. Nah, no, sok cing. Emut emat badal teh naon. Kumpulan ieu mah hartosna kumpulan harap mah gitu kan. Hari ieu na naon cek. Arabna, Arabna. Sok cik bantosan ku bulan teu sok naon emat badal teh naon. Hartosna naon sok? Kumpulan harap mad sarta hamzah dina hiji kalimat tapi miheulaan hamzah kana huruf mad dan dinda dinda awa naon wa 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 asli nah diwartosannya eta teh. Eta teh nu jiga iya teh sanes iya tapi alif eta teh. Mad jaiz mun fasia. Naon sababna? Harap mad patepung sareng hamzah dina dua kalimah. Jik emu teh ieu na Arabna naon? Sok bantu sandi ulan sok kerate bade ke ulan bade ke mina sok tengah macam apa bujuk siun sok tenang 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 sok cik sok ulan terang tu emut sok kupaisa diawaskan di maca dibaca naon sok madjaiz deh makana huruf wa madi wal hamzati fi kalimatin ukhra. Nah berarti eta mah ukhra sabab kalimat nu sejen teh. Cik uih deui ka rifa deui. Ilai a bismillahirrahmanirrahim. Awa ilai. Wah ieu mah madungkul. Ilai naon tah lai. Lai jiga bau. Ai. Lai naon tah? Mad lai madlin naon sababna
Terus hurufnya sebari ji madlin tilupul madlin hurufnya sebari ji kayak cing-cing panceng keyakinan jangan terkecoh ji madlin sebari ji hurufnya teh aya lim cenah bisi gagah deui cenah sebari ji madlin teh Madlin kade ulah terkecoh. Au ai bau ai. Naon? Sebari Madlin dua. Naon we dua teh? Wau sareng iya aya betna Madlin. Kumaha cik? Walin kadinda deui ilaihi abawaihi wa qalad kakalah naon ya ieu di tengah kalimat di akhir kalimat tengah berarti kakalah sugro aya can mendak waka can menak wa qala dakhulu misra karifa deui ieu rifa ieu ihfa naon cik ieu ihfa ausat sabarjur ihfa eh sababna naon nun sukun mayunan shin sabarjur ihfa ausat seueurna ieu nu tengah-tengah. Beriji teh. Delapan. Naon wae? Teu aya alif ihfa masuk naon wae? Sa. Za. Zai. Sin, shin, shod, dod, fa. Cek betna kumaha ikhfa teh ka ikhfa teh ka opat kumaha ari ikhfa teh naon cek lugot cek istilah non ikhfa cek itu istilah non istilah arin kosong tina naon arin anan anu ciku ulan wartosan ya cen abdi deui cen so siap dinda lanjutkan insya wajib mutasil teh
Ma ya definisi nate nong. Si kuartosan ku jausan bari maca sok naon mad mad wajib mutasil sok di dibaca kamari definisi na sok mad wajib mutasil teh naon ayo mana di tulisan sok mad wajib mutasil teh naon. Wajib ya teh mad wajib mah berarti dina sakalimat mad wajib mutasil mana insyaallah aminin madarin disukun disukun kanina tuntung kalimat ngiring-ngiring huruf madasian utilunya eta lipawiya sebetna neta wa misrura in arodo suku cek definisi na naon kamari cap dibaca naon mangalogat heula matan bina. Bismillahirrahmanirrahim qala al-malik rahimahullah nafa'ana Allah alogatna teh bab 2 bab 2 sulasi mazid warna kahiji bab kadua al-babusani ari bab anu kadua bab kadua tina naon ieu teh sulasi mazid warna ka hiji sulasi mazid warna ka hiji teh uihan heula sakedapnya sulasi mazid warna ka hiji teh sabaraha bab 3 bab nah 3 bab teh sadayana oge mazid sadayana teh bangsa 3 tapi mazid ari mazid teh katambahan katambahana kusabab warna kahiji katambahana ngan sahuruf jadi we opat hurufna teh gitu. Nu asli na 3 nu palsu ye hiji sanes nu palsu artinya non zan fa ala yu fa ilu taf'ilan taf'ilatan tif'alan fa'alan mufa'alan fahuwa mufa'ilun wadhaka mufa'alun fa'illatu fa'il mufa'alun mufa'alun kalau merek dipanjangin mah gitu gitunya. Sulasi majid warna kahiji bab kedua teh wajan fa'ala yufa'ilun wadhaka mufa'alun fa'illatu fa'il mufa'alun mufa'alun ngaja teh ditulis wajana ngarah langsung kabayang gitu ta. Berarti nu mana itu nu kahiji, nu kadua ieu ta. Nya dina ieu bab kadua. Fa ala fa fi'il ain fi'il ieu mah lam fi'ilna ha. Di dia mana fa fi'ilna? Fa. Angre fa ain fi'ilna? Ro. Ro lam fi'ilna? Ha. Berarti lamun farroha yufarrihu tafrihan berarti wajana mah fa ala yufa'ilu taf'i ulah ulah karobah-robah gitu nya pasti bakal anger aya di mana teh hok dina fi'il madi mudore masdar tuh ararayaan pasti gitu nya fa ro ha pasti aya nepi kana isim zaman isim makan pasti ararayaan fa ro jeung ha kana nu lainna eta mah naon nya ciri segat lah gitu. Tanda-tanda dina segatna fa'ala yufa'ilu taf'ilan taf'ilatan tif'alan fa'alan mufa'alan la tufa'il mufa'alan
fa'alun mufa'alun. Nah, kudu nepi ka jadi biasa kabayang gitu teh gitu. Oh, fa'ala yufa'ilu taf'ilan. Sebab ieu farroha yufarrihu tafrihan. Walaupun sebenarnya nu jadi patokan mah fa'ala yufa'iluna, ieu nu nurutan gitu teh. Ieu teh nu nurutan fa'ala yufa'il. Cetakan teh fa'ala yufa'ilu taf'ilan farrahun farih la tu farih mufarrahun mufarrahun. Ieu mah tos mulai rada beda-beda ka dieu mah. Beda jeung nu sulasi mujarod kan hampir sami nya sulasi mujarod tibab hiji dugi ka bab genep teh kan benten sekedik-sekedik barisna pasti benten. Namun ieu mah aya nu bentenan dina masdarna teh tarambihan tafrihan tafrihatan tifrohan teu farroha yufarrihu farhan eta itu di kamar sudut enggak deh ulah salah gitu ulah salah kamari kan rame oge geunian pernah nah aya kasusnya kapungkur ah kita tos ngantunkeun ieu naon cenah. Pokona mah aya kasus lepat Nasri pulah di kafiru mah takfiron. Sabab wajana ieu fa'ala yufa'ilu taf'ilan kafaro yukafiru taf kafaro yukafiru takfiron ulah kafaro yukafiru kufron salah mun bade kitu berarti kafiro kafuro yakfuru kufron eta mah jadi sulasi mujarod. Kusabab ieu masulasi majid kudu nurutan iya we gitu. Ayakuna eta yen kudu aya naon madihi ayakuna madihi yen kudu aya fiil madina eta ala arbaati ahrufin eta natepan kana opat pirang-pirang huruf. Cik fiil madina di dia mana ya? Kudu opat huruf fiil madina. Mana nu fiil madina di dia? Farroha yufarrihu tafrihan tafrihatan tifrohan farrohan farrohan nepi kana mufarrohun mufarrohun mana fiil madina? Iya fiil madina. Mana fiil madina? Farroha fiil madina nu awal. Fiil madina teh fiil paling awal gitu nya. Farroha kudu sabaraha huruf cenah fiil madina? Ala arbaati ahrufin kudu opat huruf. Kan cenah kudu opat, ieu berarti sabarji teh? Opat. Nah, tilu cenahnya ieu teh tilu opat sih? Opat. Ieu teh gen opat. Kada cing ajeg. Farroha teh opat huruf, mana wae hurufna teh? Fa ro ro ha. Pan ieu aya tasdid, aya tasdid teh berarti double. Double. Lamun aya tas fa wal aini antara fa fi'il jeung ain fi'il bainal fa'i wal aini berarti nu panambah teh fa ro ka hiji ro ka dua atawa ha ro ka hiji dua ain ka hiji nu ka dua coba oh ieu ro ka hiji atawa ro ka dua nu panambahna nu sanes aslina pan antara fa fi'il jeung ain fi'il ari fa fi'ilna teh naon fa ain fi'ilna naon ro ka hiji atawa ro ka dua ain fi'il ro ka dua kan ieu teh antara fa fi'il jeung ain fi'il berarti ieu teh fa fi'il panambah ain fi'il lam fi'il hartos kan fa fi'il si panambah teh iya si non ieu teh perusak hubungan orang gitu nya antara fa fi'il orang ketiga teh ya saya orang ketiga berarti mah orang keempat huruf keempat na teh gitu nya kan nu aslina jeung tiluan tiluan aya we satu orang panambah gitu dah pelakor aya hiji pelakorna teh cicing di antara fa fi'il jeung ain fi'il fa fi'il teh berarti nu pertama kan berarti ain fi'il teh kan huruf nu kadua nyelip tah di antara nu pertama jeung nu kadua berarti si ain fi'il jadi katilu diselipan tah nu kaduana teh si panambah teh ya mata fa fi'il panambah ain fi'il lam fi'il farroha teh berarti fa fi'il ro ka hiji na panambah ro ka dua na ain fi'il ha na lam fi'il tah cing kabayang eta teh farroha teh berarti fa fi'il panambah ain fi'il lam fi'il sabab panambahna teh antara fa fi'il jeung ain fi'il terus nu kumaha cenah ya antara fa fi'il jeung ain fi'ilna teh min jinsi aini fi'lihi tina jenis ain fi'ilna berarti sajenis jeung ain fi'ilna min jinsi aini fi'lihi panambahna tina jenis ain fi'il
berarti panambahna ge kudu sami jeung roh, kudu farroha. Nah, ulah farroha misalkan fa'ina dua misalkannya farroha misalkan sanes. Tapi nu panambahna teh kudu sajenis jeung ain fi'il. Lamun ain fi'ilna roh, berarti kudu rohna jadi dua gitu teh. Kula oge jiga ha misalkan farroha. Salah teh berarti. Patak bakal di tengah-tengah si tasdidna teh. Sulasi majid warna kahiji bab kadua. Teras. Wa bina'uhu jeung ari adeganna bab kadua. Adegan teh berarti naon pondasina atawa maknana teh engke teh kumaha ngaartikeunna teh kitu. Ngalobakeun kumaha cenah? Jadi maknana teh teu normal gitu nya. Jadi aya tambahan dina artina teh. Lamun kamari dina sulasi majid bab kahiji mah muta'addi kan ya. Setiap kata bahasa Arab lamun lebet kana sulasi majid bab kahiji berarti jadi muta'addi eta teh. Misalkan nu naon kharaja, kharaja yakhruju eta lazim teh. Naon lazim teh, Cik? Urang di naon lazim? Definisina teh naon lazim teh? Kana aya muta'addi aya lazimnya, nu kahiji muta'addi nu diapalkeun teh baheula teh. Terus nu kaduana lazim, ari lazim naon? Ma tong yata jawaju atau pan aya lam malam yata jawaz fi'lul fa'ili ilal maf'ulin bihi nah, bahwa ko'a fi nafsihi fi'il anu tengah lewat kana fa'il kana fa'ilna teh naon maf'ul bih tengah butuhkeun maf'ul bih we kitu mad lazim kharaja teh fi'il lazim geus kharaja zaidun geus kaluar hijaid lamun asup kana wajan af'ala yuf'ilu nu kamari heula nya nu bab kahiji af'ala yuf'ilu berarti jadi naon tah kharaja yakhruju jadi naon lamun masuk kana af'ala yuf'ilu akhraja yukhriju nah lamun misalkan contohna kharaja zaidun geus kaluar ki zaid lamun masuk kana wajan akhraja zaidun artinya lamun akhraja zaidun hartosna jadi naon tah berarti geus ngaluarkeun saha ki jaid berarti kudu aya naonna eta mah kudu aya maf'ulan teh kudu aya objekan akhraja berarti lamun misalkan si ki jaid anu kaluarna berarti kudu aya fa'il misalkan akhraja zausanun zaidan misalkan geus ngaluarkeun jausan kaki jaid lamun teh aya jausanan mah berarti ke jadi lazim kumaha kharaja zaidun terusnya tah lamun nu ieu mah nu bab 2 mah bina na teh li taksir ari hartosna teh naon ngalobakeun ngalobakeun teh contohna kumaha sok lanjutkeun heula di dia dibagi 3 heula katang dibagi 3 ya wa huwa ari itu taksir qad yakunu eta terkadang aya fil fi'li dina fi'il bereskeun heula ah ngalogatna yang ngarah teh lieur. Nahu eta saperti lafad tawafa zaidun. Lafad tawafa zaidun al-ka'bata. Lafad tawafa zaidun al-ka'bata. Wa qad yakunu jeung terkadang aya makna taksir. Wa qad yakunu jeung terkadang aya makna taksir fil fa'ili dina fa'il. Tadi mah dina fi'il, ayeuna mah dina fa'il. Nahu eta seperti lafad mawatal ibilu. Lafad mawatal ibilu. Kayak tamaka di hartosan. Kayak bari dijelaskan di hartosan. Waqad yakunu jeung terkadang aya itu makna taksir fil maf'uli eta dina maf'ul. Nahu seperti lafad golako zaidun al-baba. Lafad golako zaidun al-baba. Cik, ini orang jelaskan ya. Tadi binana sulasi majid warna kahiji bab 2 teh eta li taksir ari li taksir teh hartosna ngalobakeun jadi ketika ngalobakeun contoh lamun faroha eta hartosna naon faroha cikeun kana teh farhan naon faroha teh farhan bil marrah tar diapalkeun bahasa arabna ana farhan bil marrah
leh inti farhana ya lak deh cina naon harus nah farhan teh naon bahagia farhan teh bungah farhan teh bungah lamun faroha hartosna manehana na lalaki geus bungah lamun faroha mah berarti sangat bungah gitu. Sangat berbahagia atau banyak kebahagiaan gitu kebahagiaan loba na teh gitu nya kadang dina naon kadua dina fa'il kadang katilu dina maf'ul contoh ya contoh anu dina fi'il nahwu tawafa zaidun al-ka'bata cik lafad tawafa zaidun al-ka'bata mana fi'ilna tawafa mana fa'ilna zaidun mana maf'ul al-ka'bata misalnya atau keterangan lah ya al-ka'bata tawafa teh berarti fi'il kusabab asub kana wazan fa'ala berarti hartosna lamun tawafa mah geus tawaf ki zaid al-ka'bata di ka'bah misalkannya atau ka'bah misalkan geus ngurilingan ki zaid di ka'bah atau ka'bah ngurilingan teh berarti ngan sakali lamun tawafa zaidun al-ka'bata berarti tawaf geus tawaf ki zaid di ka'bah sababaraha kali berarti geus kukurilingan gitu tah. Jadi sanes nguriling tapi kukurilingan ya maksudnya tawaf berkali-kali gitu tah. Geus tawaf berkali-kali sah Zaidun ki Zaid al-Ka'bata di Ka'bah. Jadi loba tawafna teh sering gitu. Dengan sakali sabab lamun tawafa. Tawafa sanes teh ditasdidan. Ngan sakali berarti tawafna teh. Tapi lamun tawafa berarti tawafna berkali-kali atau kukurilingan teh. Tawaf teh kan ngurilingan Ka'bahnya gitu. Jadi ngurilingan Ka'bahna berkali-kali sebab masuk kana wazan fa'ala. Faroha maka de ieu mah mauzuna. Si cetakan nama anger naon? Fa'ala. Fa'ala wazan nama fa'ala. Eta dina fi'il berarti tah makna lobana teh dina fi'il. Teras. Makna lobana teh dina naon? Wa qad yakunu fil fa'ili. Contohna naon cenah? Mauwatal ibilu. Coba mana fi'ilna? Mawata, we tetep fi'ilna mah eta. Mawata. Fi'ilna entah mawata teh. Fi'il mah mah di ieu we tah da juga ieu gitu. Perlu inget. Juga ieu. Mawa oh berarti fi'il mah di kanu awal teh tadi. Mawata. Mawatal ibilu lamun bade di hartosan mah. Mawata teh berarti geus maut teh naon? Maut. Geus maraot berarti tah geus maraot naon al ibilu naon ibil teh ababil eta mah meureunna ieu mah ibil naon ibil ibilu ibili kaifa hulikat naon teh dina surat naon teh wa ila samai sabihis naon na ibil teh nah dasar maneh mah onta ibil teh naon onta ibil betul geus maraot naon onta ari nu maraot onta ari onta bisa maot berkali-kali henteu berarti ieu nu maotna sabarji berarti ontana seueur langkung ti hiji matak fa'ilna ieu nu lobana teh da moal mungkin maot berkali-kali hiji onta geus loba maot maksudna kumaha kan teu artinya berarti maunya maut hirup deh loba maut teh mau mungkin kan saunta mah berarti loba unta nama tak makna loba nate dina naon aja fa'il atau pekerja ay maut mesti dikerjakannya nu maunya maut pekerjaan apa pekerjaanmu mati ente kayaknya tapi naon nya nu melakukan lah gitu nu nya nu melakukan nu dikenai fi'il gitu berarti unta nah loba kedua kartosnya maknana dina unta sabab mawatnya mau mungkin berkali-kali saonta tapi seueur onta na. Terus nu katilu makna na teh dina naon? Makna lobana teh. Maaf. Contohna ghallaqa Zaidun al-baba. Lafad ghallaqa Zaidun al-baba. Ari golak teh naon? Ngagolak. Ngagolak teh naon cenah? Golak cenah hurung. Naon ngagolak? Ghallaqa. Lawan fataha. Fataha teh naon? Nah, ari miftah naon miftah?
Miftah teh membukanya kuduna mah, tapi orang di harta sana jadi naon kuncinya, padahal kunci mah miglak berarti, sebab golako teh geus ngunci. Geus ngunci saha Jaidun ki Jaid al-baba kana panto. Geus loba ngunci Jaidun kana panto. Loba ngunci di dieu teh sanes ngunci buka sanes, tapi ngoncian panto panto. Ah berarti nu loba teh naonna? Panto na maf'ulna. Tah jadi kitu makna lobana teh dina maf'ulna gitu. Jadi si taksir ieu teh kadang maknana teh bisa dina fi'il gitu nya. Kadang dina fa'il, bisa dina fa'ilna gitu, kadang dina maf'ulna. Tergantung syakul kalam. Ari syakul kalam teh naon? Suak seakna kalam, bahasa Sunda suak seak. Jadi tergantung naon berkaitan jeung kalimat-kalimatna. Mun kalimatna tawab misalkan, oh berarti emang kena fi'il biasana, makna tawab mah kena fi'il, udah bisa gitu, tawab berkali-kali gitu nya. Atau misalkan faroha biasana dina fi'il gitu nya, bisa kan, bungahna teh berkali-kali misalkan, ngabungahkeun berkali-kali. Farohtu Zaidan, geus ngabungahkeun kaula kaki Zaid misalkan, ngabungahkeunna teh sangat ngabungahkeun misalkan, memberikan kebahagiaan yang banyak lah gitu. Bisa fi'il berarti nya. Tapi misalkan lamun nu fa'il mah tadi nu sifatna teu kaharti lamun berkali-kali dina fi'ilna teh. Maot kan teu kaharti lamun dina sa fa'il sa fa'il. Berarti nu lobana teh fa'ilna. Terus tadi panto misalkan maf'ulna gitu tanya. Jadi tergantung syakul kalam, tergantung kalimatna jiga kumaha. Kartosnya coba awas deui logatanana, nangsulah logatanana. Coba ayeuna ngarah teh hilap uihan heula tasrif langsung mauzuna tina sulasi mujarrad bab ka hiji nepi ka sulasi majid warna ka hiji bab ka dua. Coba bismillahirrahmanirrahim nasoro yansuru nasron wa huwa nasirun wa la kamansurun unsur la tansur mansorun minsorun doroba yadribu dorban fahuwa doribun wadaka madrubun idrib la tadrib madribun midrobun fataha yaftahu fathan fahuwa fatihun wadaka maftuhun iftah la taftah maftahun miftahun alima ya'lamu ilman fahuwa alimun wadaka ma'lumun ihlam la ta'lam ma'lamun mi'lamun hasuna yahsunu husnan fahuwa hasanun hasinun wadaka mahsunun bih uhsun la tahsun mahsanun dayaan. Terus hasibaya sibu hasaban hisbanan fahuwa hasibun wadaka mahsubun ihsib la tahsib mahsibun
akroma yukrimu ikroman fahuwa mukrimun wadaka mukromun akrim la tukrim mukromun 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 terus farrohayu farrihu tafrihan tafrihatan tifrohan farrohan mufarrohan fahuwa mufarrihun wadaka mufarrohun farrih la tu farrih mufarrohun mufarrohun kafaro hafala yukafiru kafaro yukafiru tafrihan cingkap bayang ya kan panitia teki ya hurufnya teh k fa fa ro berarti mimitik k fa ro k fa ro terus saya anger urutannya teh anger ulah jadi tafkiron itu jadi beda kafaro kafaro inget kafaro jadi kudu kebayang gitu anger farro hayu farrihu tafrihan tafrihatan tifrohan farrohan mufarrohan fahuwa mufarrihun wadaka mufarrohun farrih la tufarrih mufarrohun mufarrohun kafaro yukafiru takfiron takfirotan tikfaron kafaron mukafaron fahuwa mukafirun wadaka mukafarun kafir la tu kafir mukafarun mukafarun suka bayang gitu coba wajan heula wajan ieu wajan ieu coba fa'ala yufa'ilu tafilan tafilatan tif'alan tafalan mufa'alan fahuwa mufa'ilun wadaka mufa'alun fa'ila tufa'il mufa'alun mufa'alun badala badala yubaddilu baddilu namanya bedilan namanya juga iya juga iya badala yubaddilu tabdilan tabdilatan tibdalan badalan mubaddalan fahuwa mubaddilun wadaka mubaddalun badillatu baddil mubaddalun mubaddalun fakaro ayeuna fakaro ayeuna mah kayak fakaro pikir pikir fakaro coba kafaro nes kafaro fa kafro pikir pikir beda ya fakaro yu fakiru tafkiron tafkirotan mufakaron fahuwa mufakirun wadaka mufakarun fakir la tu fakir mufakarun mufakarun sok dakhola sok coba dakhola dakhola yudakhilu namanya dahdiran naon dia na dakhola inget dakhola jadi naon tadkhilan pan dakhola inget huruf awalna dal terus kho terus lam dal kho kho lam tadkhilan singkat bayang bihandi lalaunan lalaunan pelan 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 jangan terlalu cepat pelan pelan lah pelan pelan saja siap dakhola yudakhilu tadkhilan tadkhilatan tidkhal kholan atau tidkhol dakholan mudakholan fahuwa mudakhilun wadaka mudakholun dakhilatu dakhil mudakholun mudakholun ayuna coba karoma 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 yukarrimu takriman takrimatan tikroman karoman mukarroman fahuwa mukarrimun wadaka mukarromun karrim la tukarrim mukarromun mukarromun salama salama yusallimu tasliman taslimatan islaman salaman musallaman fahuwa musallimun
wadaka musallamun, salim latu salim musallamun musallamun. Sholaha sholaha yusallihu taslihan sholahan musallahan fahuwa musallihun wadaka musallihun. Dhakaro dhakaro yudhakiru dhakiru. Eh, nama dia, nama dia nak? Tadkiron tadkirotan tidkaron dakaron mudakaron fahuwa dakirun wadaka mudakarun dakirlah tu dakir mudakarun mudakarun. Kotala kotala yukotilun takmiran takmiratan tiklalan. Nah, jadi tik, jadi tiklahan, jadi naon? Tiklalan. Jadi tiktalan. Kan kot, cikotala berarti fa'filna naon kotala? Kof. Panambahna? Ta. Ain filna? Ta. Lam filna? Lam. Kotala. Sok lalamna naon? Pelan-pelan saja, siap. Kotala yukotilu taktilan taktilatan tiktalan kotalan mukotalan fahuwa mukotilun wadaka mukotalun kotilatu kotil mukotalun mukotalun. Doroba doroba yukarribu tadriban tadribatan tidrolan dorroban mudorroban fahuwa mudorribun wadaka mudorrobun Tos, enok eh seorang-seorang enok apal kekobong ngarah terpacu kuda apa ngacungnya atarek ditunjuk ngacung soal ngacungnya rame siap iya ku sabab dua terus diajarnya berarti dua ya nah, nu iya kayak tenan naon nanya kudu bisa ngacupkan kan iya tenan bari maca kia tenan naon lalaunan gitu tenan naon siap nu iya lah iya cik jalasa sok berusaha sok ripah heula sok ripah heula jalasa bab kadua jalasa jalis tajlisan tajlisatan tijlasan jalasan mujalasan fawwa mujalisun wadaka mujalasun tajlisan no isal jalis jalis lah, tu jalis, mujalas, langsung kakobong aja ngarah termotivasi. Nudi dia kena soal langsung kakobong, tunggu ditungguan, langsung kakobong. Siap. Enak wajan dia, wajan nu sulasi majid bab kahiji. Soal langsung kakobong, ribuan ngarah termotivasi. Tung cicing lagi dia. Siap. Wajan afala berarti wajan akroma. Faroha, sok mina faroha. Sok. Mina, wajan iya ya, wajan af'ala yuf'ilu. So, faroha, itu mina. So, so. So, Faisal. Faroha yufrihu ifrohan fahuwa mufrihun wadaka mufrohun. Panjang itu lah, tutung panjang. Wadaka faroha. Wadaka mufrahun afrih latu frih mufrahun jik langsung ngerasa termotivasi siap ini iya iya siap buka dua hasuna sok mina hasuna jadi naon is lima bukan hasuna jadi wajan faala lima hasuna nice tinggal lihat barisnya sesuai ke hasana yu hasu lalaunan bisa di stop bahaya jadi ini so hasana yu hasinu
Hasin la tuh. Jadi siap wajan iya wajan bab kahiji siap. Nasoro sok ulah. Nasoro. Ansoro yun siru in soron pahua mun sirun wadaka mun sorun. Tong panjang kan? Wadaka mun sorun. Ansir latun sir mun sorun mun sorun. Karunya cek dinda lah tuh kalau lelaki masuk siap dinda wajan iya faroha. Hasiba. Hasiba jadi farroha, jadi fa'ala. Hei, cik Wihandi, Wihandi. So, lalaunan, lalaunan. So, hasaba. Tah si batan hasaban hasib la cik, cik, iya duaan pada sahih lah iya wajan af'ala sob pada jawaban lah pada wajan lah wajan af'ala iya iya lah pertanyaan sama acan pada wajan iya sob pada sahih sob jangan lah siap nah soro dorok fataha sob fataha iya aftaha yuftihu iftahan fahuwa muk ya betul. Wadaka. Muftahun. Muf kan fathah. Terus? Salam. Muftahun. So, jauhan siap ye. Ayang naon kalimatna? Jaroba, jaroba, babarisok, jaroba, hampir mirip dah. Eh, kumaha? Jaroba berarti kumaha? Jaroba. Jaroba. Jaribu, jariba. Kumaha? Oh, jarihan. Eh, nama jariban. Tajriban. Tajrihatan. Tajriban. Wadah kamu jarobun parin. Oh, jadi parin. Kan jaroba tadi teh. Berarti naon? Jaroba. Berarti jadi naon? Jarib lah, tu jarib. Jarobun, jarobun. Subhanallah.